Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum muda sadayana urang masih kena tiasa patepang dan mudidin acara dongeng Sunda Garapan Sisma bakai kok ngeraskan hanca anu katuna dina dinten kemari cicerna aji kasakten karyana kang carsun bakai kok. Dina dinten ayeuna insyaallah urang ngeraskan hanca anu ka-73 na. Mitra-mitra mudah-mudahan ya dongeng teh sing ngajantakeun panglipur kalbu pangabaraha mana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana anu mikaresep mika cinta kana seni budaya Sunda. Kahatur oge ka urang Subang, kahatur oge ka urang Cileungsi Bogor, ka urang Cianjur menuju di Riyad, ka urang Pandeglang Banten, Sukabumi, Tasik, Garut, Sumedang, tuh ka sadayana atunya teu diwiji-wiji anu sami-sami mikaresep tur mika cinta kana seni budaya Sunda. Mitra-mitra sabaratunya kolongting kana waktu sih mangga tuh urang dilajengkeun wae wilujeng ngadangukeun brung ah. Harita buta anu papangih tur megatan Hendri teh ngamuk nguak ngawik ka eta leuweung. Leuweung menikot ayeuh tatangkalan kabeh rungkat lantaran dicabut jeung dilalei ku eta makhluk anu sakitu badagna. Ari Hendri harita ningali ketak makhluk anu ngamuk kawas kitu manehna waspada. Iman makhluk atanapi buta ijo pasti ngebogaan aji kasakten anu luar biasa. Senajan dina teu ngebogaan oge ieu makhluk teh tanagana anu bakal pedas rosak leuwih-leuwih ti naon. Ari Hendri harita pok ngomong keta makhluk, "Eh makhluk, anjeun buta ijo, maksud anjeun rek taun make jeung megatan kaula ka dieu. Kaya di ieu pitempatan. Naon tujuan anjeun?" "Badusya kurang ajar haram jadasya. Geus wani-wani ilaing ka dieu." "Eh. Memangna ieu alam teh anu maneh? Anu ilaing euy. Dewek sebagai manusia hak dincak ka ieu pileuweungan. Memang na ieu pileuweung kata anu nenek moyang." "Hah?" Ceuk Hendri harita bari nolak cangkeng. "Atuh puguh we. Sakadang buta beki amarah ningali manusia anu wanian-wanian ting ka dirina." "Udah ngajar sia manusia. Saha ari ngaran sia?" "Rek naon make jeung hayang kenalan jeung dewek? Teu perlu." "Setan sia," belesur harita. Leungeun eta buta anu maksudna arek nungkup kana awak Hendri anu sakeupeuleun kumanehanna mah. Tapi orok kaya, Hendri lain jago sakatiga manehna nu geus masageuh ku elmu bela diri. Aji kasakten harita digunakeun. Barang harita kep leungeun ka tewak. Eta buta nepi ka kekereket hayang ngangkat awak Hendri anu leur ibarat rapet kana taneuh teu bisa diongetkeun saeutik-eutik acan. "Atuh puguh we harita. Sakadang buta bingung jeung ngarasa amarah lantaran Hendri anu awakna kursakeupeuleun keur manehanna. Teu mampu diangkat sanajan manehna make tanaga anu sapinuhna ngagunakeun kakuatan aji kasaktena." "Waduh,
Urang ajar manusia. Tetena siang ngaboga anak cika sakten. Kuat angkat. Tekuat minggir. Kaulah soal mereka liwat. Tebisa. Lantaran lubung il. Lubung rangka guning. Mangrupakeun wilayah aing. Nutu bisa disabab ku manusia kitu wae. Lamun kitu hartina anjeun. Geus nyeun kasalahan. Maksudna kasalahan kumaha manusia? Sabab anjeun geus ngaganggu kaula bangsa manusia. Cek Henry harita bari ngakibegeun awakna. Barang harita Henry ngakibegeun awakna. Kuribag. Waduh. Harita karasa aya hawa anu nembrag kana pelebah dadana eta buta. Atuh teu bisa kumaha deui harita buta gacalik jeung ka tukang sobara lengkah. Buta harita ngagedebut lagrag sapada harita. Urang ajar barusa. Harita si buta ngakurowok lantaran amarah anu luar biasa. Kurejat harita si buta nangtung deui cerelat ceung ceung ceung. Harita Henry cocerelatan ngurilingan eta buta. Atuh puguh we buta nu karasa nu katingalina jangkung badag teh ngarasa puyeng jeung lieur lantaran Henry dina ngacoreulatna lir ibarat kalangkang anu memang kumanehna hese dituturkeun ku panona. Setan sia ngajedog mentong ku korelebatan kaos kitu sia manusia. Lamun bisa tewak awak kaula. Setan sia urang ajar. Harita si buta ngambangkeun leungeuna deui. Karasa aya angin anu ngahiuk pangbaraan arek nungkup awak Henry anu keur kokolebatan. Ceng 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 ceng. Harita Henry naik kana pelebah leungeun eta buta anu memang tang leungeun eta buta teh gedena lir ibarat tangkal kai anu sagede cangkeng. Sanggeus kitu eta buta langsung nyalawakeun sungutna lantaran Henry geus aya dina persikuna maksudna harita. Henry arek dihuapkeun kumanehanna bari ditewak ku leungeun anu beulah katuhuna. Tapi orok kaya Henry harita lingas lir ibarat naon wae. Awak Henry harita ngacuralit ngajaul kaluhur. Barang harita si buta tangah sak kolepat harita awak Henry yang cari dina pelebah sirahna eta buta langsung eta buta hal dikedor pelebah tarangna ku eta ku leungeun Henry anu ngandung kekuatan luar biasa. Yuk geduk des wow barunya kebut eta buta harita limung nusa terus nengah kebut. Lagrat nimbang niban lemah awak nanang karak bengkang. Tatangkalan anu katinihan harita anu cek ukuran manusia mah geus moal mungkin bisa diunget-onget sanajan kumaha oge. Tapi eta katinganggu awak buta tatangkalan nepi ka ayeuh raruntuh lir ibarat cukut riut anu katincak ku manusia. Harita sanggeus kitu Henry nyamperkeun kana pelebah beungeut eta manusia anu gede nakranan. Gedena eta beungeut teh jangkungna oge nepi ka semet dada bakat ku gede jeung rubakna eta beungeut. Buta. Mening hirup, mening mere jalan ka kaula. Waduh manusia, ngampun garing manusia. Ampun. Eta buta-butaan secara tidak sangka-sangka ku Henry. Eta buta minta ampun taluk. Taluk ka Henry
sanges Henry ngabenakeun ajian saksa anu bisa ngalumpukeun musuh-musuhna sahingga musuh-musuhna teu bisa gerak, teu bisa hojah. Pok harita buta ngomong ka Henry anu keur nangtung dina pelebasirahna. Manusia, ampun, kau udah tobat manusia. Lamun ku kaura dihampura, anjeun arek ngalaku kenaon jang kaula. Manusia, kau udah tobat, kau udah muasa kali-kali deui. Lamun anjeun bisa nyageurkeun deui kaula, kaula arek milu ka anjeun. Ka mana wae anjeun init, kaula arek nuturkeun anjeun. Moal bisa meureunan nuturkeun kaula sabab anjeun awak nu sakitu padagna jeung sakitu luhurna. Kaula bisa ngarubah awak kaula sagede manusia biasa. Oh, lamun kitu mah hade. Peureum Andika. Hade manusia. Harita. Pendi dongko, Henry dongko. Mari. Napal kendam palengena dina pelebah tarang. Bah. Waras sajatining waras. Jajak harita saucap nyata saciduh metu. Pendi harita ngaburakeun mangrupa ciduh aci kasaktena kana pelebah tarangna. Dak dumadak harita eta buta ngorejat udang ngadekulna oge. Pendi mah atanapi Henry mah kur pelebah dina sukuna. Sok ayeuna laksanakeun. Gera letikan awak Andika. Adik manusia. Harita buta langsung ngawatek kekuatan anak. Harita alam asa eneur. Awak anu sakitu badagna lir ibarat peperendungan nyiut ngaleutikan. Harita dak dumadak ngacangelek jadi hiji. Jalma anu keker badag sanajan teu cangkung badag kawas keur mimiti tapi tetela eta buta teh awakna meber teu cangkung leuwih ti jalma biasa. Sakieu kabisa kaula budu ieu pangleutikna. Cukup sakieu mah. Sabab kaula jeung anjeun teu pati jauh teuing cangkungna kur beda sabaraha senti. Sanggeus kitu harita Pok Henry ngomong nanya ka eta buta. Eh. Aya naon Raden? Ari karan Andika saha? Aing ngaran kaula teh Ki Jalak Sumpang. Oh, Jalak Sumpang. Ayeuna anjeun arek milu ka kaula. Kaula arek milu ka mana wae Raden Angkat. Hade mun kitu mah berarti kaula aya batur. Memangna Raden teh bade kambada kitu. Kaula dumaksudna arek ngalalana. Nuturkeun pituduh anu memang ditujukeun ka kaula pikeun ngalaksanakeun ngalalana. Rek dia ngadaun. Neeta. Kaula oge can apal kaula rek neangga naon. Be. Nah atuh make jengkel sia. Kapanan eta? Kaula diparentahkeun. Ku saha? Ku guru kaula. Gitu nya. Hayu ah. Jadi
anjin teh, tadi teh saha ngaran teh? Geus we ayeuna mah Raden Arik mere ngaran kaula saha. Oh, kitu. Geus we atuh ayeuna mah. Aranan we ameh babari manggilna. Geus we dimulai dimulai ayeuna anjeun ku kaula dibere ngaran. Saha Raden? Geus we noe atunya. Noe nya roe. Daik dibere ngaran noe. Wah, daik. Lain tukang manuk teh ya. Ah, ini mah beda deui. Eta mah noe beda deui. Ieu noe deui. Enggak tuh alus gitu mah tuh. Jadi ngaran kuring teh noe. Nya. Noe, noe, noe. Nya, noe ngaran teh. Hayu ah, urang leumpang. Wuh, atuh sumbang ngaraden. Mangga. Abi bade ngiring ka mana wae Raden angkat. Ye hade lumut kitu mah. Harita buta anu dibere ngaran Noe kupe ku Henry. Ngiclik nuturkeun Henry ka mana wae initna. Sabaparat jalan harita Henry ngobrol. Ayeuna mah genah aya balad anu memang bisa diajak ngobrol teu kawas ti kamarina manehna beprasatan. Lumpat lantaran manehna balad jang pingobrolkeun. Harita duarana jog anyog ka hiji kampung. Sakabeh jalma anu ningali kana tangtungan eta jalma atanapi anu ngaran Noe. Kabeh muringis. Sebab tangtunganana beda jeung tangtungan jalma-jalma biasa. Awakna jangkung badag pakulitanana hideung. Sigah urang harita kadenge peni atanapi Henry ngomong ka eta si Noe. Noe. Nah, anjeun lapar teh henteu Noe. Lapar. Gue lapar. Kumaha teh urang nyimpang heula ka warung nya. Dengan tempat sangu, beki sangu atau henteu? Beki atuh sangu mah. Oh nya atuh. Namun eueuh sangu naon? Lalab-lalaban oge kuring mah beuki. Nya atuh. Dan omat. Kudu bisa nyesuaikeun. Maksudna kumaha, Den? Ya. Tangtuna anjeun meureun daharna gedenya. Yeah. Ya kitulah. Nah, lamun daharna gede wayahna di dieu mah ulah gede. Cukup sapiring, paling gede dua piring. Soalnya kan beda. Kadaharan manusia jeung model anjeun kelas kitu mah. Siap, Den. Siap. Harita dua nana ararini tinggalkeun eta pitempatan. Anu tetela teu jauh ti daerah dinya ti lokasi eta aya warung anu memang nangling atanapi nangelang. Eta warung teh jauh ka ditu jauh ka dieu. Jauh ka pilemuran. Ari warung anu dipi naon teh anu dijajalanan eta sok kaliwatan ku saban jalma anu rek ka karota ngadon barang jual atanapi anu ngadon eureun di eta jajalanan. Harita Peni atanapi Henry nunjuk ka warung anu aya di hareupeunana. Itu Noe warung teh. Warung? Nya warung teh itu tuh. Naon ari warung teh, Den? Tempat talahar, tempat barang beli bangsa manusia. Gitu. Karek apal, Den? Nya. Saya tiketikeun, kayak oke bakal ararapal. Naon ari warung, naon ari dahareun sangu atawa naon. Sia, Den. Engke lamun encan kukuring diparentahkeun dahar, ulah wae ka dahar. Nya, ulah wae ka cukat cokot naon. Siap, Den. Kumaha Raden we? Cek si Noe harita ngagugu naon anu diparentahkeun ku Henry. Ari Henry harita beki deukeut tempangna jeung si Noe ka eta warung. Sakabeh nu aya di warung harita maralohok.
lantaran ayano darara ayano datang dua manusia anu memang beda. Anu hiji jangkung badag hideung, sedengkeun anu hiji deui mah awakna sabiasana ibarat satria pengawakan kasep jangkung koneng. Woi, itu ya saat tuh datang kitu kaduaan. Anu hiji letak jangkung hideung jeung pak. Anu hijina deui mah tetela kasep kalempereng koneng. Ya nyakeun bae bari atuh rek lalahar. Nya mani sok naon teh ih. Keun atuh nu kumaha kumaha oge ieu ulah sok ngomong bisa kadengeun kata jadi wepi omongan. Nya naon teh geus werepe. Cep atuh harita jalma anu di warung ngomongna jararempe. Pok harita Henry uluk salam. Sampurasun bapak-bapak. Rampes den mangga. Harita si bapak-bapak diukna ngageser lantaran kursi panjang atanapi bangku panjang anu di aya di warung teh rada pinuh. Sok lah ditutuan beratuan. Harita Henry diuk dina gigireun bapak-bapak. Sedangkan si Noe atanapi balung Noe harita nangtung keneh bari lurat treret ningalian anu aya di sabudeureun eta warung. Noe sok atuh diuk. Bangga den. Harita kek harita. Si Noe diuk dina korsi, meni karasa korsi teh ngariyeg. Maksudna teh lindrang ngariyeg naon. Bakat ku beurat awakna korsi oge nepi ka reyon. Sakabeh anu aya gigireun Hendri harita pinah. Sok sieun korsi ngeborobot. Bre, naon neh? Den bre. Kopi atan bre tuang ieu teh. Sanggo marah hararaneut keneh ieu teh ngan teda nya. Rencangna panginten teh acan bere sadaya ieu teh. Masih kana dipasak. Ah, saya aya we bi. Hayang tuang ieu teh. Nya sok mangga atuh. Harita si Bibi. Buru-buru ngawadahan piring, ngawadahan sanggo kana piring. Bade dua kana ieu teh tuang. Nya bi. Ari si Bibi harita melong ka eta si Noe. Gue nggak ngain oge hayang nyatu ya. Harita Henry Noel. Ngomong na ulah kasar gitu. Tuang gitu. Wah, nggak tuang. Ari sakabeh nu aya di dinya. Ngarasa lucu oge ku omongan-omongan eta si Noe. Kabe sareuri rada rada lucu kitu ningalina. Ari si Bibi harita teu loba omong. Song harita sangu anu geus di alas teh dibikeun ka Henry jeung ka eta si Noe. Harita Henry ngomong, "Noe, kumaha den? Sok ayeuna mah dahar tingalikeun kuring daharnya." "Bangga den." Harita Henry ngajak ka sakabeh jalma anu aya di dinya. Bapak-bapak, mangga atuh tuang ye. Mangga den, mangga sok giring raos lah. Ari si Noe harita ningalikeun kana ketakna Henry dahar, cara-carana Henry dahar. Aduh. Den kumaan, tos teh. Ya sok. Sok. Harita dua nana dalalahal tingali si Noe daharna teh sigah nu dirawuan sababaraha kali ngarawu eta sangu geus tekok geus beak nepi ka teu saremeh-remeh acan. Ari Henry harita ngareret, waduh geus beak deui geuningan Noe. Waduh lapar den. Ek tamah deui moal. Tamah tuh. Bi kumaha den? Ieu mantan ieu yeuh. Hayang ditambih deh, sarna. Mangga den, aduh. Harita si Bibi. Mere sanguna teh, lubik padang tiba tenu tadi. Gap harita sangu dicokot. Ku eta si Noe. Hapuk deh weh. Sangu ni sakitu lobana teh. Beak deh weh, mihlaan Henry. Sangis gitu harita Henry tengah jang ngomong deh. Hari si Noe harita ketingali. Kulumat kalimat. Noe.
Geus beak deui. Weh, enggak, Den. Geus beak deui kuring. Enjang geus atulah. Hayu-hayu hanting mah atuh mah beak 14 boboko meureun. Jap atuh harita si Noe. Cicing. Ari bibirna kutap-ketap keneh, cibangun aya bangun lapar keneh. Nginum atuh sok. Ye, Den. Bangga. Keparita nyokot cai anu geus disadiakeun nyaeta na cai enteh. Leguk leguk leguk. Beres, beak eta cai enteh. Terus ninyuh deui anu teh. Nyician deui beak di keneh wae. Ari sakabeh nu aya di dinya maralohok we kana tingkah lakuna eta si Noe. Heran dua piring anu sakitu mararetung beak. Ari Henry anu masih keneh ngagaele barang dahar. Harita. Memang beda bangsa manusia jeung bangsa buta memberun barang dahar na pamirsa. Sanges beres Henry dahar, pok ngomong. Ah, cewek orang istirahat heula di dieu rasa geudeung atuh noenya. Ya bangga, Den. Memang bade ka mana kitu, Aden? Ah, biasa, Bi. Teu juga lalana puku ieu teh. Oh, kitu. Tapi duh. Kade Adena dadarah dieu mah. Paur yuh. Emang gak paur kumah gitu, Den. Tapi. Nyah. Nyak gitu geningan. Ari daerah kiu meker ma ibi mandi dia geningan rada nengang yuh. Memang si tarat jarang diganggu gitu ari bibi mah. Paling oge nya. Gitu pemi. Yuh paling sok ari istirahat gitu. Kan pada aduh sok asa keung gitu bibi mah. Nyatara malah layar gitu. Ya sate ya, Bi. Ya biasa, mangsa preman-preman anu sok taramal layar gitu, Bi. Den. Oh. Nya tuh. Bebangna aya preman teh naon, Bi? Eta, preman teh jalma-jalma jahat. Mun aya jalma jahat mah dipaehan we atuh ku aing memberenan. Ceuk si Noe harita ngomongna teh ka mana we? Ari Henry harita Noel ulah kitu Cek Henry. Enggak, Den. Maklum geus watekna kawas kitu ka jenting kumaha ge hese we tetep. Sakabeh jalma nu aya di dinya ting peureuh deui kana omongan-omonganna. Eta jalma. Kabeh ngarasa sieun. Sok sieun kadengeun ku para karaman anu sok memang sering ngaganggu. Barang keur kitu harita aya tiluan rada ratang. Mararake bararaju hideung anu tiluan teh harina kararaprek dina cangkengna bedog anu karcida para ranjangna tapi lain pedang parang geur kitu datang ka eta warung pinggir ceuk eta jalma bisa urang make totopong ari sukuna harita naek kana bangku ka pelebah deukeut Henry ari Henry harita barang nyaho aya jalma anu datang kitu. Teu ngareret ceutik-ceutik acan. Pok ngomong ka si Noe. Noe. Anjeun wayahna kudu cicing weh. Ulah loba omongnya. Nya, Den. Kumaha, Den we. Ceuk si Bargol atanapi. Ceuk si Balung Noe harita. Bari anteng. Barang dahar. Nya eta. Barang dahar nu aya di warung mangrupakeun bala-bala jeung lainna. Kumaha, Den? Jadiakeun tilueun hakaneun anu memang geunah. Ah, teu sakieu-kieuna atuh di dieu mah biasa. Bungkus tilu jeung plastikan weh. Dibungkus sawareh. Aing hayang barang hakan anu rada geunah yeuh. Menang semingguan mah. Duh, atuh kumaha meureun seep di canak semingguan mah. Wah, siapa dong loba omong. Urang ajar sia. Buru aing hayang nyatu ye. Ceuk eta jalma bari sesentak. Ari Henry anu ngadenge eta ngom anu ngadenge eta omongan. Harita lawak ngadahar bala-bala. Katempuun ku jalma anu make totopong. Urang ajar sia barang hakan dulu. Urang bade sia teh. Har. Kaula mah.
anu biasa we barang dahar di dieu ngan aing kurang ada mayar tarang ngariweuhkeun anu boga warung setan sia harita nu bari joto topong tinggal reret ka babaturanna bari silih pelong eta omongan Henry teh lir ibarat nyindiran ka manehanna kurang ajar sia mah kejing sini suman pir ka aing hayang dipodaran ku aing kitu da apal aing saha ek apal ek henteu ge teu ngaruh jeung kaula mah naon teuing make kudu ngaruh teuing setan sia harita si Bargo atanapi si Balung Noe ngomong montong sesengeur kadunungan aing sia bisi ku aing dipotong-potong geus eta beuheung jalma hideung ngajar saha di sia mah geus jeung pipiluun kitu harita si Balung Noe nangtung urang ngajar yeuh den urang pitas-pitaskeun yeuh urang rikaskeun di awalna den teu kudu ba teu kudu noy keun antepkeun heula antepkeun atuh harita nu geus nangtung teh diuk deui sakabeh warga nu ningalikeun harita murungkut saha siang mana make jeung wani-wani ka aing kawas kitu kaula mah teu perlu ngomong urang mana percuma.